bahwa ieu judul teh judulna muludan nya, intina mah judulna muludan. Sakumah dauhan para ulama di antawisna Al-Imam Ali karramallahu wajhah mantana nguningatkeun di antawisna man allama maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qiraatihi la yakhruju min ad-dunya illa bil iman. Sing sahaja mah anu ngagungkeun nya kana kelahiran junjunan yakni muludan teh ngayakeun acara muludan teh anu mana urang sadaya bil khusus para panitia penyelenggara jadi sabab terselenggarana eta acara muludan. Rek di mana we bukti acara namanya? Apakah bade di lapanganana, bade di masjid, bade di bumi, bade di mana bade? Nya digelar acara peringatan muludan di antawis jaminanana dauhan Sayyidina Ali karramallahu wajhah nya keur eta jalma la yakhruju minad dunya illa bil iman. Mula aya nu kaluar ti alam dunya terkecuali iman ka bawah, terkecuali Islam ka bawah. Intina naon jalma tukang muludan mah mautna bakal husnul khatimah. Kurang keneh kira-kira jaminanana ya. Nah kurang keneh padilah keur urang tukang ngayakeun muludan ya. Kurang keneh teh naon atuh harapan urang, naon kahayang urang lamun sekiamah di akhir urang teu hoyong maot balik ka cenah iman jeung Islam. Sedengkeun ari ngaran husnul khatimah ieu wallahu a'lam nya, wallahu a'lam ieu rahasia Allah taala nya, teu bisa dipastikeun kersing saha wae jalmana anu salat, teu bisa dipastikeun kersing saha wae jalmana anu tukang maca Quran, teu bisa dipastikeun kersing saha wae jalmana anu rajin puasa, rajin sedekah ya, teu bisa dipastikeun. Buktina naon? Loba jalmi anu ibadahna wah saep beurang saep penting tiap waktu teu boleh ibadah ka Allah taala tapi akhirna